bagaimana tentang akhlak laki-laki itu? Tanya istrinya. Karena istrinya jangankan karakternya, auratnya pun itu dapat melihatnya. Ya Ali, bagaimana saya ingin tahu perempuan ini? Tanya suaminya. Karena suaminya jangankan karakternya, auratnya pun diperlihatkan kepada dirinya. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر. Yang sering berhubungan dengan 3 faktor itu, yang pertama selebritis, yang kedua pengusaha, yang ketiga adalah public figure. 1, sering berhubungan dengan manusia. Yang kedua, sering berhubungan dengan uang. Yang ketiga, sering berhubungan dengan benda. Ini nggak bisa dielakkan. Ya. Kenapa? Karena kalau yang 3 ini tidak nempel, maka itu akan kehilangan yang disebut dengan otoritas. Da pengusaha mah pasti hiji hubungan jeung jelema, 2 jeung benda, anu katilu jeung duit. Nah, jadi ustad akan membangun dulu itu pondasinya dulu. Nanti syariat-syariatnya kan banyak yang nanti menerangkan, tapi pondasi yang pokoknya itu dulu. Jadi kalau kita berhubungan dengan manusia, maka manusia itu ada 4. Karena anas manusia itu seperti pohon. Nah itu harus dipahami dulu. Jadi pohon itu ada 4. 1, ada yang dia lebat daunnya tetapi tidak berbuah. 2, ada yang berbuah tapi tidak berdaun. Yang ketiga, ada yang berdaun dan berbuah. Dan yang keempat, ada yang tidak berbuah dan tidak berdaun. Teta jelemah. Jadi urang teh bakal hubungan jeung 4 jalmi nu ieu sakitu we. Eta mah apa? Rek selebritis, rek ustad, rek pabrik itu, kemudian pengusaha. Itu akan berhadapan dengan 4 karakter manusia. Makanya kata Rasulullah, hati-hati karena Anda akan selalu berhadapan dengan manusia-manusia yang berbeda. Aya anu daunna lebat tapi teu buahan, aya anu buahan tapi teu daunan, aya anu buahan jeung daunan, aya deui anu teu buahan teu daunan. Nah, karena apa? Karena emang begitu manusia itu. Sakapeung ge nya ya, urang penak jeung jalmi siga pibateuyeun, arep teh ngarugikeun urang. Ya ieu mah sigana ye pibatieun ye tinggalnya beda dedeganana ge gitu kan, ningali beungeutna ge ieu mah gitunya pijujurun. Ternyata tidak. Di luar dugaan tidak. Banyak orang-orang yang dia kemudian hancur karena dia tidak memahami dulu, karena yang dilihat adalah apa? Yang dilihat adalah apa? Outer beauty-nya, bukan innernya, tapi outernya gitu kan. Katingali ieu mah jelema teh ping untungan, ari pek teh geus jalan teh jadi ngarugikeun. Nah ini yang harus, kenapa? Karena sama juga Ustadz ge sami, public figure juga sama. Nah kenapa? Karena itu ada 4 manusia. Yang kedua, duit mah seperti kumis. Lamun minang dikurud, bijil deui sakitu we. Pleres, lamun teu dikurud jadi tepuguh gitu. So gerak kumis Pak, antepkeun we segala coba. Diantepkeun da urang hayang awet, justru jadi teu pantes ningalina. Mata kudu minang dikurud kumis mah ngarah pantes. Engke teh bijil deui da duit mah model kumis, semakin dikurud bijil deui sakitu we. Jadi dikurud teh di kumaha? Kudu loba dikaluarkeun. Lamun teu dikaluarkeun moal bijil deui. Kumaha Ustaz ngaluarkeun anak? Kumaha we? Aya nu dipake maksiat, aya nu dipake taat. Kenapa? Yang penting dikurud sakitu we. Nya ya. Cuman ya, sok kan bae, naon we ngaji malah. Lain musumun. Geranya. Kita kalau kenapa? Karena begitu teorinya. Jadi semakin kalau kita biarkan supaya nanti lebih lebat, nggak bagus. Orang akan melihat kita menjadi apa? Menjadi sesuatu yang tidak nyaman. Kenapa? Tapi begitu kita bersihkan, makanya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khamsun min sunanil fitrah. Di antara 5 dari fitrah Nabi itu adalah apa? Di antaranya waqasus syarib, nyukur kumis.
Eta teh keur naon? Keur ngagambarkeun tah duit teh gitu. Ya. Jadi kenapa? Semakin banyak dikurut, bakal barejil deui nu anyar. Bijil deui, begitu aja. Nah, itu yang kedua, ya, yang kedua. Yang ketiga, benda. Karena apa? Semakin banyak benda di dalam otak kita, maka semakin kita tidak akan berpikir cerdas. Namun sababna anu diudagna ieu terus benda. Akhirnya apa? Tidak cair. Makanya tidak memungkinkan manusia begitu dia itu sukses tetapi muncul penyakit yang baru namanya strip person syndrome. Ini penyakit yang mengidap para figur otoritas, atau public figure, dan ini penyakit yang sekarang mengidap para pengusaha-pengusaha sukses, termasuk selebritis yang kemarin di Amerika. Dia mengalami kekakuan otak. Karena apa? Karena tidak diimbangi dengan spiritual. Sabab naon diudagna kieu, hiji loba jelema anu nyambung, nu kadua loba bati anu nyambung, nu katilu danti banyak benda yang dia kumpulkan. Akhirnya apa? Terjadi yang disebut dengan apa? Strip person syndrome, penyakitnya SPS. Ini adalah penyakit yang berhubungan dengan kekakuan otak dan tulang belakang yang bermasalah. Jadi nu kieu masuk nyeri cangkeng. Lamun teu jangar nyeri cangkeng. Naon sababna? Karena ada itu. Dan ini mengidap para pengusaha, para selebritis. Kemarin yang Daily itu dia berapa? Dia itu gaji ataupun sekali tayang itu 5 miliar. Tapi anger penyakit dia kena. Karena apa? Karena tadi tidak ada pengimbang bagi dirinya. Karena yang dihadapkan dengan dirinya itu kan 3 terus. Hiji jelema, 2 duit, anu katilu benda. Itu aja. Ya. Itu hiji waktu mah bisa kena ka ustad anu seleb. Bisa kena. Karena apa? Karena emang penyakit ini bisa mengidap ke siapapun. Makanya kita imbangi. Kenapa? Karena pengusaha itu berhubungan dengan 3 itu, gitu. Makanya ustaz di sini hanya mengimbangi saja supaya nanti urang teh atuh pepeurieunnya di dunia atau di akhirat ge urang teh urang minimal lah di dunia ge ngeunah, di akhirat leuwih ngeunah sakitu we. Ya. Di dunia ngeunah, di akhirat leuwih ngeunah. Nah, apa penyebabnya? Jadi strip syndrome atau person syndrome itu akibatnya satu, hasil analisa ya, dan itu sudah diriset oleh para ahli forensik ataupun psikologis. Yang pertama, penyebab yang pertama adalah apa? Dia ingin kelihatan mewah. Ini penyakit ini. Hayang katingali leuwih. Saya kan manya atuh mobil kieu keneh. Nah itu, ketika ingin kelihatan mewah, lalu dia tidak mampu, akhirnya yang terjadi apa? Penyakit itu. Maka turun ibadah haji, tina pesawat langsung nemong-nemong emas. Ini sebetulnya penyakit yang sudah diprediksi. Nah, ya itu ini saya ngomong beberapa bulan yang lalu. Ternyata kemarin begitu turun dari pesawat dia langsung nemongkeun gitu. Kenapa? Wajar dia memperlihatkan seperti itu. Dan sebetulnya tidak perlu ada penangkapan lalu kemudian dihukum. Kenapa? Karena ini adalah bentuk dari apa? Sebuah apresiasi, itulah kehidupan manusia. Karena dia ingin mengimbangi orang-orang yang dia mempertontonkan kekayaannya, kemudian ataupun walaupun dia mampu, tapi keur jelema ieu mah agak ngarasa kaganggu. Akhirnya kumaha turun tina pesawat di kieu bas di parisate imitasi kabehanana. Tapi kan begitu cara orang. Kenapa? Karena penyakit ini akan mengidap kepada orang-orang yang dia bisa menyembunyikan dirinya. Terjadilah bipolar syndrome namanya. Keun bae teu katingali mampu ge nu penting katingali we walaupun dirinya tidak mampu. Akhirnya kan orang melihat dia emas. Mun teu ditewak moal apal eta emas. Ya. Tetapi orang ini sekarang viral. Dia diundang di beberapa televisi, bakal kabeli emas nu asli gasok. Ya iya, karena apa? Karena dia begitu. Nah, ini sudah diprediksikan begitu. Makanya kenapa mereka kena itu? Karena tidak ingin atau dia itu ingin selalu kelihatan mewah. Nah, itu panyawat itu. Urang mari moga mah teu nanaon, ngan ulah nepikeun ka ieu teh lamun teu kitu ngerasa nyeri hate sakitu we. Nah itu yang menjadi penyakitnya. Kalau punya nggak apa-apa, perlihatkan gitu. Sok aya nu kieu kana usah atuh udah ngarah katingali we gaya umat Islam teh. Muhun teu nanaon. Justru itu penyakit yang kena bukan kepada rata-rata yang kena itu kan pengusaha-pengusaha bukan dari kita. Itu rata-rata yang sekarang sudah mulai kena itu yang pengusaha itu yang dari Cina itu kan. Itu dia sampai kaku otak sekarang. Sudah tidak bisa berbicara. Padahal duitnya itu hampir 700 triliun. Tapi itu bisa nyarios. Kenapa? Kaku otaknya.
Karena ada yang mengimbangi, ada yang menyaingi dirinya. Akhirnya apa? Dia melakukan seperti itu. Eta nuka hiji. Ini ciri-cirinya dulu saya sebutkannya supaya nanti imbang. Kenapa? Karena judul sekarang adalah apa? Bersahabat dengan nasihat. Nasihat itu naknya dipisahkan, kayak sehat dilema gitu Ya sakit kalau bapak ibu ingin tahu anak nakal eta teh enna nutur akal, lamun enna dipisahkeun mah geura moal budak teh moal nakal. Nakal itu karena ennya nuturkeun akal. Kenapa orang sehat? Karena naknya dipisahin dari nasihat. Makanya kenapa? Makanya dia sehat. Orang yang dia seringkali memburu nasihat itu bakal sehat hidupnya. Nah itu, jadi kita perlu nasihat itu ya. Lamun geus katutup nasihat, ieu bakal mangaruhan kana hirup urang. Nah itu yang pertama. Yang kedua, orang yang seperti ini tidak mau tersaingi. Dia tidak mau tersaingi. Sedangkan hidup itu bersaing. Nah jamin ieu mah moal. Jadi lamun aya nu leuwih teh hese katarimana. Kenapa? Karena dia tidak mau tersaingi hidupnya. Dan itu rata-rata yang terjadi. Makanya rata-rata sekarang yang kena seleb itu perempuan. Karena apa? Karena mereka tidak mau tersaingi. Jadi lamun aya artis kinclong tanu ieu mah teu ngeunah. Guat manehna teh ka Korea. Naon sabab operasi plastik dia. Makanya maaf ya, kalau buka televisi di Korea itu rata-rata iklan yang paling laku satu operasi plastik, yang kedua adalah diet. Sok tinggal tonton TV di Korea, rata-rata dua iklan itu yang paling laku. Di Indonesia mah iklan nu paling laku naon? Lamun teu inumeun dahareun, ngagerenyem we di Indonesia mah. karena mindset yang berbeda, mindsetnya yang berbeda. Nah, ketika pola pikirnya berbeda ya begitu. Karena di sana itu badan perempuan itu bersaing. Dia tidak boleh kelihatan lebih atau tidak kelihatan langsing. Kalau tidak kelihatan langsing itu bermasalah dan dia tidak akan laku. Yang kedua adalah apa? Kalau wajahnya tidak sesuai yang dia inginkan, itu langsung dioperasi plastik. Malahan ada informasi di sana itu dokter operasi plastik itu hampir 1 minggu bisa 17 orang dioperasi plastik. Kenapa? Karena ada orang yang 1 minggu dioperasi. Rada robah saeutik gawat dioperasi deui, rada robah saeutik deui gawat. Nah ini terjadilah proses yang disebut street person syndrome. Dia mengalami karena tidak mau tersaingi. Nah itu yang kedua. Nah ini yang harus dikuatkan dulu. Kenapa ini? Karena pondasi. Urang mah aya milik mah teh naon, ngan lamun bisi eueuh milik tah ulah nepikeun kasieun kasaingan ku batur. Nya, naonkeun we batur meuli pajero, urang padedet di jero sarua keneh. Nu penting mah nikmat duanana sang gitu kan. Yang penting engke geus aya milikna mah kuat. Sakitu, Pak. Ya, itu yang kedua. Yang ketiga, apa penyebabnya? Penyebab yang ketiga adalah burnout, kelelahan berpikir. Kalau orang kelelahan fisik tibra sare, kalau orang kelelahan berpikir mau bisa sare, sakitu we. Pengusaha mah kudu tibra sare, mumpung loba duit. Ya. Naon batur mah tingali tara boga duit. Urang mah artos ditu di dieu cek naon deui anu bade pikiran. Tapi kenapa tidak bisa tidur? Karena ada penyebab. Kenapa? Dia kelelahan berpikir. Orang yang kelelahan fisik itu masih tibra, tapi kalau sudah kelelahan ini nggak bisa. Moal bisa dibohongan. Ieu mah anger we. Naon sababna? Meuli spring bed anu mahal ge anger we, da ieuna muter. Lain kelelahan berpikir. Makanya nanti Pak ya begini Bu ya. Makanya nanti orang yang burnout itu, yang kelelahan berpikir itu seperti kaset. Jadi kasetnya muter ya tetapi teu disada. Sok cobinya ya urang nyetel kaset ka pungkurnya, muter ya ke pitana teh tapi teu disada, kabayang teh ngajebret. Akhirnya apa? Ya begitu, nanti panas. Akhirnya aja begitu. Makanya lakukan itu. Jadi urang mah waktuna sare-sare, waktuna tuang-tuang, teh nikmat. Mata Usaha Abdurrahman nyebatkeun kieu, pengusaha mah hiji di mana dahar asin karasa asin teh eta sukses. Sumun atuh manya. Urang ada urang mah nya dahar gepuk asa asin. Ya. Nah itu. Jadi jangan sampai begitu. Jadi dahar asin teh asa asin. Ya, itu nikmat sekali kan. Tah, cing naroskeun. Ari nog asin tadina asin teu? Lan? Nya, nog asin tadina asin teu? Disebut asin teh tadina henteu. Mata lamun aya nu bobogohan coklat asa non tai kotok asa coklat pasti gering.
Sumun, wah ini kan teh kotok asa coklat, ini pasti sakit orang itu. Kenapa? Dia sakit pikiran kan, bukan sakit badan. Badannya sehat, tapi dia pikirnya terganggu dengan pacarnya. Kata pada, pokoknya mah iya enak tuh, enak pokoknya mah. Ini kan terganggu ininya. Makanya kelelahan berpikir inilah akan membuat orang itu akan terjadi strip person syndrome. Nah, makanya itu. Jadi waktunya tidur, tong dipaksakeun kan we. Kan beda itsuk aya nu magawe mah. Nang urang sakapeung kitu. Kumaha yeusna? Lamun teh akhirnya nyileuk we kieu. Tuh, tinggal batur mah hese sare, urang mah hese udang. Ya. Mata kan hese udang mah mulai barna. Ya. Jadi itu. Jadi saya membaca begini ya. Orang itu kadang itu kita melihat sesuatu tapi kosong pikiranna. Kosong. Makanya dia begitu ada sesuatu dia juga shock. Karena apa? Karena sebetulnya kosong. Mata alhamdulillah daya bedana urang diliungkeun di nu kieu teh ngaranon ngarah ka eusi ulah kosong. Ulah katingali gaya hungkul tapi ieuna kosong. Ieuna kosong. Sampai saya ditelepon, Pak Ustadz, saya katanya 1 bulan sekali saya piknik ke luar negeri. Sekarang baru pulang dari Tokyo. Bulan kemarin baru pulang dari mana? Dari Jerman, dari ini. Tapi ternyata apa? Kenapa ya saya pulang dari sana suka galau? Artinya mah tengah jam. Urang masuk kudu aya agama, jadi kuat kena. Jadi akhirnya apa yang kita lakukan selalu diimbangi dengan agama. Muka 4. Kenapa orang terkena penyakit ini? Karena dia kehilangan rasa syukriyah. Syukriyah itu begini. Ini kopiah ya, 100.000. Tapi ku usah disimpan di nama staka. Lamun urang aya nu masihan kopeah terus teu mahi, entong dikurud sirahna entong. Gentikeun kopeahna atuh. Duh cenah kopeah teh leutik teuing, entong dikurud sirah. Nya ieu mah disopak sirahna ngarah asup. Ya, enggak bisa. Kalau nanti ada yang kasih kopeah, kemudian kopeah ini kemudian kebesaran, Anda jangan dibikin kepala kita besar. Bikin we kanu mahi. Engke lamun sareg urang teu kudu ieu kari gantikeun we kudu pas. Tah eta disebut syukriyah ngaranna. Terkadang kita memaksakan yang sebetulnya bukan wadah kita. Ngan ku urang dipaksa ngarah asup kana wadah urang. Akhirnya kumaha? Nya capek. Kemudian saya berpikir begini, coba lamun ieu disimpen di dieu da hargana teu mahal teu 100.000. Itu 100.000 Pak kopiah teh. Tapi terus tinggal sapatu mah nu 1 juta diteuneun we di ditu. Urang balikeun ganya ya. Ngarah kagok jadi penyakit. Balikeun ayeuna anu 1 juta gantungkeun dina beheung, digantungkan di leher. Nu ieu talian dina suku. Kira-kira orang akan berkata apa kepada Ustaz Ucu? Beres kan sakitu. Ari Ustaz Ucu kunaon cenah teh siga nu rada nya tinggal witan iraha Ustaz disapatu di luhur. Ya, teras kopiah di talian di handap. Orang kan begitu. Kenapa? Karena syukur itu, ini syukriyah bahasa ilmu entrepreneur. Kalau bahasa Qur'annya syukur. Syukur itu adalah Anda menempatkan sesuatu menurut keinginan Allah, bukan menurut memaksa keinginan kita. Itu namanya syukur. Nah, makanya di Quran kalimat syukur itu selalu apabila Anda bersyukur, maka itu adalah buat diri. Bukan buat Allah, tetapi buat dirimu. Karena apa? Karena emang logikanya seperti itu. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, inilah dasar-dasar penyebab. Jadi lain tina tuangan, bukan dari makanan, bukan dari minuman, tetapi itu dari bagaimana attitude seseorang dalam melakukan kehidupan sehari-hari. Catat ku sadayana, lamun aya nu opat ieu sok geura bakal karasa ngajedud kana mastaka. Sakitu we. Lamun teu kana masaka nyeri wae tongong. Nya, haban we dikerok. Leungit masaka haban we di kumaha nuangan panadol tapi teu leungit teh da lain eta masalahna. Masalahna di mana? Di nu tadi. Makanya seleb dan pengusaha sukses sekarang yang 700 triliun itu kaku otaknya karena dia tidak ada yang ini. Urang mah alhamdulillah aya ieu. Tah eta. Mangga we itu mah teu naon udag. Nya, teu naon udag ge ngan jangan sampai seperti itu. Nah, inilah mungkin gambaran dari saya sedikit aja dulu supaya nanti ke depan gitu kan, ketika nanti siapapun pondasi ini selalu ada. Bahasa saya begini, mudah-mudahan urang teh sehat teh lahir batin ya gitu. Ulah katingali lahirna hungkul, ari batinna rudet.
nya da katingali beda. Nya da benten banget lagi atuh. Ya. Nah dah hirian we pengusaha. Nah begitu. Lalu apa Ustaz? Ininya obatnya. Obatnya cuma satu. Nasihat. Begitu. Jadi harus selalu kita menerima input untuk memperbaiki kehidupan kita. Karena kita tidak mungkin mengejar sesuatu yang tadi-tadi. Da jelemanya waktuna wawuh jeung urang. Awas, jelema mah aya waktuna wawuh. Mun geus teresep eureun wawuhna sakitu we. Duit ge aya waktuna eureun. Naon sababna? Engke bakal aya jelema nepikeun ka diasongan duit teh butuh. Ya, teu butuh. Sada abdi capek cenah ngapa milangan duit. Dugikeun kami warang jalmi sok pangmilarankeun anu milangan. Tapi merek tara gitu. Nah merek mah tara. Ngan kitu we nerangkeun teh kitu cenah. Capek abdi usar cenah unggal dinten teh kitu we cenah. Tapi kita kemudian benda juga sama, hiji waktu mah karahaan. Lalu yang harus kita imbangi apa? Nasihat. Kenapa? Karena satu, nasihat itu meningkatkan antibodi. Itu hasil penelitian. Jadi orang yang sering menerima nasihat itu antibodinya kuat. Kenapa? Karena meningkatkan HSP72. HSP72 itu adalah protein di darah. Dan protein di darah itu ternyata apabila naik antibodi naik, apabila turun antibodi turun. Makanya ketika usum COVID HSP72 itu rendah semua. Rendah semua. Kenapa? Nasihat dihentikan semua. Kemarin ngaji. Ya, tinggal di Jumahan pere ngaji teu meunang, turun semua itu. HSP72-nya turun. Dan akhirnya apa? Mereka drop. Antibodinya tidak kuat. Dan itu yang terjadi. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Artinya, nasihat ini harus dibangun oleh kita. Sehingga apa? Sehingga kalau ini tidak menjadi sahabat kita, maka itu akan terjadi strip person syndrome. Lalu apa nasihat itu? Nah, ini NA itu adalah NA-nya itu adalah neurotransmitter. Jadi semakin tegang saraf-saraf di otak kita, itu semakin tegang hidup kita. Makanya begini, cara mensikapi sesuatu jangan dibikin tegang. Model ayeuna, kan ayeuna jelema ngadaguan wapres kabehanana. Nah milu di pikiran ku urang. Ngaluarkeun investasi ngantosan heula wapres, naon hubunganana? Itu nulalir nama urang mah biasa we. Nya. Nah, dan no penting mah, saya udah tahu presiden 2024 itu aja. Udah tahu, bilangin kemana-mana. Ustaz Ucus ngeluwihan dukun. Lain, 2024 sudah ada presidennya. Saya udah tahu. Saha Ustaz lalaki sakitu we. Ya, ya iya tuh banyak. Tuh depan geus aya calonnya tilu lalaki mah. Nah, cuman persoalannya adalah seringkali terjadi seperti itu. Kita seringkali memikirkan sesuatu yang apa? Yang abu-abu. Makanya Imam Ghazali mengatakan, lawanlah kalau sudah jelas lawannya. Kalau dia belum tentu jadi lawan kita, Anda jangan lawan. Karena Anda akan melawan sebuah apa? Sebuah angin. Jadi capek ka urang. Urang mah lawan teh anu geus jelasnya lawanna. Ari masih kene, ieu teh bakal jadi musuh urang pan encan atuh. Ya, kalau belum jangan. Kenapa? Karena itu. Jadi neurotransmitternya harus dibikin positif. Makanya neurotransmitter itu di dua. Satu pikiran, dua kata-kata. Naon anu dipikirkeun ku urang sok kajadian geus sok. Nya. Lamun sieun diabetes sok diabetes. Lamun sieun kolesterol sok naik kolesterolna. Nah, jadi apa yang Anda takutkan itu sering terjadi. Itu NA-nya begitu. Ya, itu NA-nya begitu. Dok, cobian ngobrol banyak. Seperti orang naik atau takut ketinggian, itu kan dia akan terjadi suatu saat seperti itu. Karena apa? Kuncinya adalah di sana. Yang kedua, kata-kata. Kenapa? Karena kata-kata itu kan kembali kepada kita. Ya. Jadi lamun jalmi sok nyariosna eta teh bakal balik deui kabehanana. Karena apa? Karena kata-kata itu kan kembali kepada kita. Makanya ketika musim sesuatu di kita ada istilah tong ngawinkeun bulan Sapar. Eta teh pangaruh eta teh. Sakapeung lain anu teu Qur'an teu nu ngarti Quran Sunnah, nu ngarti Quran Sunnah wae diturutan. Tong ngawinkeun bulan Sapar naon kawin anjing, bari anjingna we cara kawin geus coba. Tapi karena itu di pola itu, itu ganggu eta teh. Mata ngagebreg atuh ayeuna teh kawin teh bulan Rayagung. Bulan Rayagung ngagebreg ayeuna.
Ayeuna mah tinggal di sapoe teh olangan teh 5, mata amplop teh 10.000 dibagi 5 ayeuna. Iya, karena itu kan dibangun dari mana? Itu dibangun dari pola itu. Padahal sebetulnya kita udah tahu ngawinkeun mah bulan naon wae. Rasul saja dengan Sophia bulan Sopar kan. Kemudian di bulan Syawal ada. Tapi kenapa tidak ada masalah? Model maot poe Jumaah eta teh soleh sakitu we. Kan eta teh ngaganggu kurang-kurang nama. Alah siapa ning poe ieu poe Rebo na maotna mun hayang mah Jumaah, saha nu hayang Rebo atuh Pak. Tapi kan Rasul saja kan Jumat meninggal atau hari Senin. Abu Bakar kan Rebo, Umar kan Kemis, Abu Jahal Jumaah, daya masalah. Nah, orang jadi hayang poe Jumaah itu non urusanana. Tapi itu awas, itu NA itu dibangun seperti itu. Model kieu usaha mah tong bulan ieu sok naon sok teh aya batian. Eta teh jadi bahasa eta teh. Kumaha Pak Haji? Ustad biasalah tiap tahun ge bulan ieu mah nu meser teh sakieu eta teh jadi doa. Jadi doa eta teh. Naon? Jadi si alam itu merespon apa yang kita sering sampaikan ke dalam benda yang kita apa? Yang kepada benda yang itu. Kenapa? Da ustad ge meureun sarua aya sumusuh mah namun kadinya mah. Ustad bulan naon anu biasana loba pengajian. Saya bijawab begini, da teu liren dugikeun ka ayeuna. Sakitu we. Kenapa? Emang tidak lu coba lamun kieu. Biasana mah muludan. Bulan mulud cenah usum ngawinkeun cenah jeung rayagung cenah ngaji teh teu. Kenapa? Maka dia akan yang ngondangnya di bulan-bulan itu. Di luar bulan itu bisa saja tidak diondang. Karena apa? Karena itu jadi magnet. Itu disebutnya level kesadaran manusia. Dan itu ada di mana? Di sana. Satu pola pikir atau satu ya itu adalah di mindset, yang kedua di kata-kata. Itu NA-nya. Jadi orang mah ngadoa we ke Allah. Kenapa? Karena nanti 2040 betul kan ada informasi di media semua akan diganti oleh apa? Oleh IT, oleh robot. Malahan diantaranya adalah nanti Bapak Ibu kalau mengundang ustadz tidak perlu langsung ustadznya, karena nanti ada robot yang bisa ngomong seperti ustadz yang kita inginkan. Dan dia ternyata dalil-dalilnya lebih canggih daripada ustadz nu aya. Ustadz teu pahayu atuh ke. 2040 mulai nungulam. Naon margina tinggal ngenge robot, dan itu sudah disesuaikan dengan suaranya pengin seperti suara siapa. Kalau ingin seperti suara Abdul Somad itu persis Pak. Kalau seperti Imam Dedeh persis, seperti Adi Hidayat dan dia akan menerangkan dalil lebih hebat dibandingkan dengan ustadz yang asli jelema. Kenapa? Karena sudah disetting itu 2040. Malahan sekarang kan di negara lain sudah mulai pembantu bukan tidak butuh manusia, sudah pakai robot. Engke mah ustadz jeung guru ge bakal ngangge robot. Rasa tersaingi? Tidak. Naon sababna? Da urang mah aya hadis, la takum atu apa? Tidak kata Rasulullah, la tamutu nafsun hatta balago harijguha. Allah mah bakal nyetop rezeki jelema lamun ditanak rohna sakitu we. Kenapa kita takut dengan itu? Naon sababna? Geus eureun mah rezekina ku Allah ge dicanak sakitu we. Berarti lamun urang hirup keneh eta teh aya keneh rezekina. Model aya aki-aki geus pada ngadoakeun ku budakna, nah saya maot cenah si bapa teh cenah. Hapan we didoakeun ku budak-budakna, ngadoan budakna marah raot kabehanana. Kenapa? Karena mungkin orang ini rezekinya panjang. Itu saya kira begitu. Jadi NA-nya di sana di 2. Jadi alam itu menarik, dan itu saya sudah rasakan. Alam itu menarik. Jadi begitu usum Covid dan rancangan nyarios kieu, Cad, ana mah nunggulam senang ngaji teh ku Covid mah, itu Pak. Dan ternyata itu menarik semua. Saya ngomong di grup, alhamdulillah ana Covid ge ngarulem we. Ngulam Pak. Setiap hari tidak pernah berhenti. Karena saya percaya terhadap innallaha ma'ad-doni abdibi. Allah tergantung sangkaan hambanya. Begitu. Lain orang percaya karena pikiran. Ngan Allah mah nuturkeun urang bakal sesuai jeung Allah sesuai jeung nu urang. Naon margina dan ngatur pikiran ge Allah. Gitu. Maka begitulah caranya. Eta NA deh, NA nya sakit. Jadi ku NA mah Pak kagamar hidup teh. Nya urang ngadoa we cing panjang umur sakitu. Nya nu penting mah panjang umur sehat. Nya naon deui atuh. Kenaon panjang ge ririwit, nu penting mah sehat we. Tah gitu, makanya berdoa ketika punya masalah itu cuma 2. Kata Imam Syafi'i, 1, ya Allah, kalau saya akan panjang usia, maka sembuhkan penyakit ini. Tapi kalau saya tidak akan sembuh,
maka aku bukan milik, atau aku ini bukan milikku tapi milikmu. Teh beda ngadoa teh. Nang kudu pol ngadoana. Karos tuh. Nah, gini. Nih, ini kasusnya gini. Ini orang nih sakit luar biasa. Saya ngomong ini di mana-mana. Anak saya pernah tidak melihat mendadak. Langsung. Dia tidak melihat mendadak. Saya berdoa begini. Kalau dia akan sembuh, kalau dia akan panjang usianya, sembuhkan ya Allah. Tapi kalau seandainya tidak sembuh, dia milikmu. Eta teh ngarobah alam sadayana. Nang lamun teu siap, entong kitu ngadoana. Sumuhun, da lamun kitu engke ka urang deg-degan. Da ka urang deg-degan kumaha tuh Ustaz? Mohon kitu, lamun teu kitu moal karena Allah itu merespon dari sebuah kekuatan. Dari sebuah kekuatan. Ya Allah, kalau dia mau panjang usia sembuhkan. Tapi kalau dia itu tidak akan sembuh, dia adalah milikmu. Beres sakitu. Ya Allah, mudahan we teh bisnis teh. Lamun keur manyangkeun kahadian abdi sukseskeun. Lamun sakirana bakal nyilakakeun abdi, mangga we da abdi tong boro-boro bisnis abdi. Abdi ge lain milik abdi sakitu. Ngareke ku Allah dibere lawang gitu. Nang urang teh rek ngobrol eta teh bareurat gitu. Naon sabna sieun bangkrut. Ya, padahal sebetulnya enggak. Nah itu mah kepercayaan diri kita dengan Allah tadi disebutnya doniyah. Awas Pak, doniyah itu 75% kekuatannya. Makanya disebutnya don. Kalau 50 namanya syak. Kalau dia itu kemudian ragu itu atau 50 syak. Kalau dia itu sama 25% itu bukan syak namanya, itu roib namanya. Makanya doniyah itu 75% di sana. 75% di sana. Jadi itu yang akan mengimbangi pola. Nah, saya menyimpulkan betul Quran surat Ad-Dariyat yang mengatakan bahwa Allah itu selalu mempertontonkan kepada manusia sesuai apa yang dia inginkan. Ya, lalu mempertontonkan dalam kehidupan kita sesuai apa yang dia inginkan. Makanya lamun dibawa maksiat aya tungtungna sakitu we. Tapi lamun dibawa bener mau aya tungtungna sakitu we. Duit mah kieu we, lamun dibawa maksiat aya tungtungna, lamun dibawa bener mau aya tungtungna sakitu we. Matak tadi eueuh deui duit mah seperti kumis. Kudu loba dikuru sakitu we. Ngarah eueuh tungtungna. Kenapa? Jadi kita jangan sampai berhenti tapi umur kita belum berhenti. Nah, itu NA-nya. Kemudian S sehatnya. Kan nasihat itu kan itu NASEHAT. Nah, gitu. Nah, sehatnya apa? Sehatnya satu, S-nya spiritualnya bagus, E-nya enzimnya aktif, H-nya hormonnya dia itu apa naik. Kemudian activity-nya bagus. Kemudian yang kelima, toksinnya hilang dalam tubuhnya. Itulah yang disebut dengan sehat. Jadi nu disebut sehat mah lain teh gaduh penyakit. Tapi hirupna dia diawali dengan sesuatu yang S-nya spiritualnya bagus. Itu orang sehat itu. Punten punya Pak. Di sini ada morfin alami di kelenjar pituituri di sini disimpan oleh Allah. Nah, di sini. Disimpan di dia ku Allahnya. Mata bos narkotik mah di dia tah. Ini bos narkotik di sini. Kalau ini ditekan itu orang bahagia itu orang bahagia. Kenapa? Di sini ada narkotik alami. Orang ingin bahagia minum narkotik untuk mengaktifkan hormon itu. Padahal orang itu sudah diberikan oleh Allah, tidak perlu minum narkotik. Karena apa? Karena sudah ada di sana. Ngan orang aktif ke 05 dina Quran sakitu. Engke nu eta bakal naik narkotikna. Nabi teh loba masalah minum narkotik. Kenapa? Itu orang punya masalah itu tidak perlu minum narkotik karena narkotik sudah ada di sini di kelenjar pituituri disimpan oleh Allah di sini. Sengaja Allah simpan di sana agar apa? Agar manusia sebetulnya tidak kemana-mana karena apapun obat penenang itu tidak akan mempengaruhi tidak akan menyembuhkan karena sudah disimpan oleh Allah di sana. Cuman cek Allah, tak iya ikuti 05 ngarang kayak kadituna muncul.
Tah gitu. Mata ibu bapak tinggal we jalmi manya lamun narkotik alamina aktif hirupna teh lincah. Lincah. Katingali jeung saha we bahagia. Jeung tara katingali rudet. Rek boga duit rek henteu lincah we nu kitu mah. Kenapa? Karena dia sudah bisa mempola. Hidupnya sudah bisa dipola, begitu kan? Nah, satu ya S-nya. Ini kan udah nyambung kan nu tadinya. Jadi nu NA-na 2. Satu kata-kata, 2 pola pikir. Nah, sehatnya satu spiritual. Spiritual itu 2. Spirit dan ritual. Orang yang spiritualnya bagus itu bukan yang ahli ibadah saja, tetapi memiliki spirit. Walaupun dia ritualnya, maaf ini, aya jalmi anu spiritna sae tapi ritualnya teh aya. Engke anu kanu tadi teh anu jelema teh aya 4. Jadi jalmi teh hiji si tangka teh hiji aya nu daunan tapi teu buahan. Orang ini, maaf, hablum minanasnya bagus tapi hablum minalohnya teu aya. Oh, kayak jalmi loba sedekah ka ditu ka dieu papanggih jeung saha wae, kemudian dia baik kepada manusia, tapi tara salat jelemana. Tah nu kieu teh saperti tangkal anu daunan tapi teu buahan. Kenapa? Hablum minanasnya bagus tapi hablum minalohna teu nyambung. Matak saur Rasulullah jelema masih gak tangkal. Keur naon lebat juga poho ataupun apa daunna ngan pake nyiuhan hungkul batur, tapi orang tidak bisa menikmati ini pohon ini rasanya apa. Kenapa? Karena dia hablum minalohnya gak bagus. Tara puasa, tara salat, loba duit bisa mere ka batur mah ngan uyeuna eueuh. Tah nu kitu teh naon jelema nomor 1. Nomor 2 nomor 2 Pak hablum minallahnya bagus ini dia bagus Pak, tetapi naon hablum minanasna goreng teu nyambung nu kieu jeung jelema teu wawuh nya. Kemudian apa jeung kolot teu wawuh jeung dulur teu wawuh, tapi lo ibadahna mah wah luar biasa ieu mah tahajud Senin Kemis segala teu kalangkung banyak salat teu kalangkung, tapi kenapa tapi ieu na teu nyambung. Tah nu kitu teh ceuk Nabi buahan tapi teu daunan. Aya nu sae aya nu buahan jeung daunan. Nu mana? Nu eta hablum minanas teh nyambung, hablum minalohnya nyambung. Anu riweuh nu mana? Nu teu nyambung hablum minanas jeung teu nyambung hablum minaloh. Ieu mah nya miskin pinah rakaeun deh gitu. Ya. Ari beunghar miskin ge aya pulungan ieu mah nya miskin nya pinah rakaeun kira coba. Rek mulungan naon atuh anjeunna teh? Kenapa? Karena ini tidak bagus ininya. Makanya disinilah kita akan berhadapan dengan orang. Makanya punten aya dina teori ya dalam teori Ibnu Sina bahwa nanti kita pahami dulu karena orang itu akan dihadapkan kepada kita dengan 4 manusia begitu. Ya. Aya nu resep jeung batur teh nyambung tapi dibawa kana api Allaheun hese. Babari eta mun acara naon wae pi jelemaeun babari. Tapi lamun dibawa acara pi akhirateun hese nu kitu mah. Aya was jelema nu kitu cek Nabi. Aya deui mah babari dibawa pi akhirateun mah. Cuman itu dia pi dunyaeun ataupun hablum minanasnya tidak bagus. Nah, Bang Suli kan tadi spiritual itu ada 2. 1 spirit, 2 ritual. Spirit itu ada 5. S service excellent. Quran surat Az-Zukhruf. Kalau Anda melakukan sesuatu, berikan yang terbaik. Service excellent. Kenapa Imam Masjidil Haram dan Masjid Nabawi itu dirotibahan besar? Karena dia service excellent, mengeluarkan tenaga dan suara terbaik. Ustaz bunten we di dia memali amplop doib. Ya gitu. Wah di dia mah badag senetan soheh di dinya mah lah. Urang nerangkeun pi surgaeun lah. Nu badag amplop nama. Kenapa? Karena iya. Kita bisa, maaf, saya pernah bertemu dengan seorang pasien pulang dari diperiksa, dia langsung begini. Sad lain namahan cager cenah. Nah, keluar di dokter teh, abdi teh senang ado namahan gering naon. Dokterna teh nanya-nanya acan. Da peda abdisna di sendal, aya nu kitu atuh. Karena dia masuk pakai sendal, bajuna teh katingali jelema boga duit jo gitu. Ibu kunaon teh damang dok, nya ieu ubarna. Kitu.
tos cenah. Tong loba. Nah sanu itu mah dikasih setengah jam cenah. Di keluar teh jauh seger. Abdi mah cenah namahan geuring. Tuh, kenapa? Orang yang berpikir seperti itu disebutnya micro thinking. Orang yang tidak service excellent itu micro thinking. Makanya micro thinking itu seperti petani, dia dari jam 7 sampai jam 12 moal leuwih gajihna 50.000 we. Moal leuwih pokokna mah digawe setengah poe sakitu we. Moal leuwih moal. Kenapa? Karena dia berpikir micro thinking. Sakitu, Pak. Tapi kalau dia itu berpikirnya tidak seperti itu, bakal beda. Mata dina Quran min ghairi layah tasimah keur anu mikirna entong mikro. Orang maka saha we keun wios. Ya, maaf ya. Jujur ini supaya kadang usadayana. Saya sampai mendengar, tak usah ieu mah mun teu sakieu mah moal datang. Sampai ada yang begini, teu tiasa ustaz cenah. Kedah sakitu wae dibayarna. Abdi tos nego cenah eta teu tiasa ge. Ini berat itu. Itu berat, betul Pak. Saya tidak berbicara apa-apa. Kumaha usah lucu, sabaraha we bogana. Ya, kenapa? Bukan ingin membandingkan. Tah jalmi teh kitu. Aya nu nyeri hati yang boga ilmu ti urang tapi kahalangan kudu kitu. Tuh sadat wajar we cenah tuh da. Nah naon ge kudu aya lain kitu cara mikirna. Da rezeki mah lolobana lain tidinya sakitu we. Rezeki mah sanes tidinya seuseurna Pak. Dari mana? Dari kerangka berpikir manusia yang tidak menghitung ke arah sana. Nah itu yang sesirna mah tidinya. Mata tinggal dina Quran min ghairi layah tasiba 70% sakitu we. 30% mah tina usaha urang, 70% mah lain. Tina kaikhlasan urang. 70% tina ikhlas. Bisa dia ngawasna ka dia nang di dieu mah jalamina teu garaduh, sok siapkeun jamaahna, sumbing ka ditu dongkap. Begitu beres ngamplop. Begitu diamplop teh dibuka teh. Pansing teh ari heula mohon buka we heula dibuka teh surat Al-Ikhlas. Baca we qul huwallahu ahad. Ya. Itu. Jadi si jamin teh dugi. Nah, jadi kumaha nya da hese diterangkeunana atuh da. Ieu masalah hirup nu kieu mah. Masalah hirup nu kieu mah teu tiasa Pak. Teu masalah hirup mah hese. Terkadang umurna mah masih keneh ponok tapi umurna mah nya leutik keneh tapi pengalaman hirupna leuwih lega. Leuwih lega eta teh kunaon ku loba masalah. Leres lamun jelema loba masalah sok pinter sakitu we. Abdi mah alhamdulillah ustaz cara loba masalah moal pinter nu kitu mah. Ngeunah teuing hirup. Nya aslina sok kudu loba masalah mangarah pinter. Nya Ustaz Usman nyarios geus kapungkur. Sok jang cenah kudu loba masalah ngarah naon? Ngarah ieu teh cenah muter otak teh. Da dunya ge eureun mah kiamat sakitu we. Oh, dunia mah muter eureun kiamat sakitu. Jelema ge sarua. Nah, itu yang kedua. Jadi apa? Service excellent. Identifikasinya gampang. Kangkung di restoran 15.000. Lamun kangkung di pasak di imah 15.000 sabaskop sakitu. Cing nu mahal naonna? Lain kangkungna, da sarua samarana mah. Tapi eta tingali anu nyayogikeun kangkungna tuh dilipen. Jeung seuri ditingali. Nya jadi anu mahal teh eta mayar eta. Da sebetulna mah murah. Da sarua tuh padahal masak mah gitu-gitu keneh. Nah usah di ditu make jeung mahal cenah. Da eta nu mayar mah eta kan mayar keur nu nyajikeun sabaraha. Da dihitung-hitung eta teh. Dan pasak di imah mah kan beda. 2 baskom 15.000 teh. Karena apa? Karena itu service excellent. Pelayanan yang terbaik itu akan membuahkan hasil yang terbaik. Pelayanan yang tidak terbaik itu tidak akan. Orang ini semangat hidupnya akan berbeda. Mata zaman Rasul aya nu gular-goler, gaduh hutang. Tuh, goler di masjid. Abu Amr kan gular-goler we. Awas boga nu gede hutang di zaman Rasul aja. lain zaman ayeuna wae ka pajarkeun zaman Rasul teu baruga hutang mata aya hadisna ge. Nah goler wae jeung ceuk Rasul teh ditanya, "Kunaon antum cenah?" Mun bahasa urang begitu. "Kenapa kamu?" katanya. "Ya Rasulullah wa anna golabatid dain." Golabatud dain itu artinya apa? Boro-boro rek ngaboregeun ngajaminkeun. Mikir wae keur mayar eueuh. Eta namana golabah. Abdi teh cenah. Bujeng-bujeng keur ngaboregeun, mikir wae hese abdi teh. Akhirnya apa kata Rasulullah? Sampai kapanpun Anda tidak akan beres. Ini cara membangun spirit. Akhirnya kumaha tuh ya Rasulullah? Tidak, Rasul mah lain nutupan hutang.
Tapi ini orang penyakitnya apa? Ini orang penyakitnya apa? Katingali ku Nabi, ieu jalmi teh penyakitna Allahumma inni a'udzubika minal kasal wal jubn wal khujn. Nah eta penyakitna. Ieu jelema teh hiji males, dua loba kasieun, anu katilu mikiran anu geus kaliwat. Mata ku Nabi tah digitukeun. Jadi disuntik heula hormona. Lain dibayarkeun hutangna, dangkel lamun dibayarkeun hutangna bakal kitu deui jelema ieu mah. Tapi ku Nabi teh henteu. Nih disuntik hormonnya apa? Allahumma inni a'udzubika minal kasal wal juban wal hujn. Jadi dibombardir heula penyakit kejiwaanana. Engke mun ieu beres hutang mah nuturkeun bakal lunas. Pan tidinya teh jo langsung ya Rasulullah. Samatan abdi beres na teu. Nya gular-gular di masjid sanu rek mayar. Ya, jadi pikir sahabat, pikir Abu Amr apa? Mungkin karena orang nagih di masjid lunas setengahna, gitu kapikir. Dan emang betul kan hadisnya kayak gitu. Kan lamun nagih di masjid lunas setengahna. Lo 2 kali nagih belum beres teh. 3 kali nagih, urang nu boga hutang kan tuh. Atuh zaman Nabi apa jangan dianggap enteng. Orang berpikir begitu, ari anu boga hutangna nya mikir moal ditagih da situ gular-gular di masjid. Geus we diantep. Kan tadinya teh sugane nagih di masjid garah lunas, ternyata nu ngahutangkeunna moal ditagih da bisi lunas. Akhirnya apa? Ya begitu. Tapi Rasul pintar, makanya itu di buku saya sudah ditulis. Jadi sebetulnya yang melunasi itu bukan uangnya, tetapi itu penyakit-penyakit ini. Jadi lamun aya jalmi boga hutang ka urang hese mayar teh penyakitna nu kudu dibawa rabah. Lain dibere duit, penyakitna heula, kayak penyakitna leungit mah geura beres. Rata-rata kitu. Apa sanes ka pengusaha wae boga hutang teh ka usad ge loba. Lalawara. Ka usad ge loba nu boga hutang. Nang beda hungkul nominal. Ari ka pengusaha mah pan 100 juta ka luhur, ari ka usad mah kan 5.000 ka handap. Mata dilunas-lunaskeun we. Ngara jadi sodako. Nah, begitu. Jadi itu karena apa? Servis dulu, diservis dulu. Batinnya diservis, pikirannya diservis, kemudian badannya diservis. Sehingga apa? Beres. 1 hari, 2 hari, 3 hari seperti itu. Model orang pas sholat, ulah pedah keur loba duit sholat teh takbirna teh hebat. Ari keur sangsara takbir ini asa horeap. Ah biasa ya tanggal sakieu ya. Hararese nu malayar beda takbirna teh. Urang mah service excellent we. Kenapa? Takbir tidak boleh dirubah, sampai sholat pun tidak boleh dirubah karena kita memiliki spirit. Nah, itu service yang baik. Insya Allah begitu, ya. Semua keluarga juga sama. Ya, lamun hoyong tumaninah dina rumah tangga, service excellent aja. Berikan pelayanan yang terbaik. Ya Ali, bagaimana tentang akhlak laki-laki itu? Tanya istrinya. Karena istrinya jangankan karakternya, auratnya pun itu dapat melihatnya. Ya Ali, bagaimana saya ingin tahu perempuan ini? Tanya suaminya. Karena suaminya jangankan karakternya, auratnya pun diperlihatkan kepada dirinya. Nah, jadi eta kuncina di dinya. Urang hoyong apal urangnya. Taros kan bojona. Bojo urang taros, urang siga kumaha? Hoyong apal usad ucu ngobrol jeung pun bojo daya. Teh usad ucu teh kumaha cenah? Ngobrol pun bojo gaya mun penghirup keneh. Mun pengaya keneh bisi hayang apal cenah abdi ka usad ucu. Na make jeung nanyakeun ka sim kuring da bisi ngabohong sim kuring mah. Bojona we taros. Engke di mana? Usah ibu kumaha usad ucu teh derak kenapa? Yang tahu karakter laki-laki itu adalah istrinya. Karena jangankan karakternya, auratnya pun diperlihatkan kepada pasangannya. Begitu. Hiji heula atunya. Tong panjang-panjang teh. Ini namanya S. Ya namanya S lah. Ini service excellent. Yang kedua apa? Ya, seperti F-nya apa? I-nya apa? R-nya apa? I-nya apa? T-nya apa? Jadi nerangkeun spiritual teh nerangkeun 2 kitab. Ya. Jadi wah engkena teh ruhiyah. Ya, kan terlihat. Nanti akan terlihat sendiri. Cara berpikir manusia, cara bergaul manusia, sampai cara ibadah manusia teh katinggal. Mata tong tararik teuing we lah, bisi ngajalalep perut. Ya, urang mah tuturkeun we ka hoyong alo lah, entong nuturkeun ka hayang urang, bisi capek.
tos saya kahoyong Allah kumaha geura sok nikmat gitu nya. Ngarah raos ya udah ketinggal atuh Pak, mau bisa dibohongan Pak Hajinya alhamdulillahnya sehat gitu, seger kene tinggal sabar aja suap hajinya tapi seger ya. Urang ieu nu arano kudu isin tak usah ucung mun aya aki-aki di hiji lembur sok disueunkeun doana eta teh wasiat pun guru cu lamun ngaji ka hiji lembur pilih teangan jelema nu pangkolotna minta doa ka dinya sok. Mata mun ngaos di pangheulana pilarian aki-aki lain parawan. Aya aki-aki jeung nini jeung di dieu aya ustaz sabari suana 83 di udag engke di pilarian salaman gabrug doakeun mata ustaz nuju nerangkeun jelema maot mah eta teh biasa. Jadi lamun jelema loba nu maot disebutna subur taneuh eta teh aki-aki teh nuju di Garut ngaos. Di Garut di Cikajang ka ditu aya pangaosan di dinya aya ngobrol jeung aki-aki bah ari usum nu maraot kieu biasa cenah baheula ge osok nu maraot kieu mah nang ayeuna we kabeneran cenah aya virus da pada naman maot sakieu mah per 100 tahun sakali ge kieu kitu ti aki-aki teh dicarioskeun ku sim kuring teh pan langsung jadi rame di mana ieu ustaz cenah kieu padahal da cek aki-aki eta teh sanes cek dokter cek aki-aki mata geuningan hirup bakal dicabut berkahna lamun hoyong tingali hirup berkah mah tinggal di hiji lemur lamun aya keneh aki-aki jeung nini barokah tong dianggap enteng nini jeung aki-aki teh lamun geus eueuh aki-aki jeung nini berkah dicabut ku Allah kitu dak lamun aya nu nini aki-aki urus eta teh naon barokah nu kitu teh ulah diurus ku batur gerak berkah sok nuka dua di mana aya sato pami sato terus teh aya dicabut berkah ku Allah mata alhamdulillah mun di lemur aya keneh entok meri insyaallah bakal berkah tapi akhirnya mah ningali non cak-cak we eueuh dari was eta berarti naon dicabut barokahna lah berkah mah aya di didinya ya. Nah, anu katilu hiji lemur mah mun dicabut berkahna geus di mana jelema teu aya nu ngaji. Lamun di hiji lemur geus aya nu ngaji dicabut barokahna. Tah eta lah heulanya ti ustaz mah es heula we engke F-na naon, A-na I-na naon, R-na iraha deui we eta mah. Nya. Pokoknya mudah-mudahan ngadoa kalonya urang mah cing kabingbing jangan sampai terjadi penyakit yang tadi strip person syndrome. Sakitu panginten Pak Haji. La tahsab anna ad-din ba'idun an hubbin wa haya wa bihajrika lid-din satahya ta'shaqu ma qalbuka yahwa aw anna al-ayyama satahlu wa tara ad-dunya shatta naja